Satu tas saldo tabungan ngurangan sacara aheng, para nasabah ting alabring muru ke ATM pikeun nyarokot duitna. Disagedengan eta, pihak Bank BRI Cabang Cianjur kedal janji bakal tanggung jawab sarta ngageuing ka para nasabah pikeun tetep tenang. Antrian para nasabah Bank Rakyat Indonesia Cabang Cianjur geus karandapan ti isuk mula tepi ka pabeberang poe Jumaah berang. Eta para nasabah teh seja mariksa saldo tabunganana dina gerai anjungan tunai mandiri atawa ATM. Pangna kitu sajumlahing nasabah nyebutkeun ngarasa bangga nalika mariksa saldo na ngaliwatan SMS banking. Samemehna saldo tabungan sajumlahing nasabah BRI di Kabupaten Cianjur ngurangan sacara aheng tan ngalakonan transaksi naon-naon. Saban nasabah leungiteun duit timimiti 4.500.000 tepi ka 10 juta. Ngarasa lawang duitna bakal tuluy ngurangan, para nasabah boga niat nyokot sakumna duit anu nyesa dina saldo rekening tabunganana ngaliwatan ATM. Lain wae nasabah anu leungiteun duit, nasabah sejena oge jadi tagiwur milu nyokot duit dina tabunganana ngaliwatan ATM lantaran ngarasa sieun saldo tabunganana leungit teuing ka mana. Soalnya kan meskipun enggak banyak ya, cuma kan lumayan buat seharian. Terus rencananya sekarang mau diambil semuanya atau dipindahkan ke rekening lain? Kayaknya mau dipindahin ke rekening lain. Sajroning kitu pihak Bank BRI Cabang Cianjur bakal tanggung jawab kana eta rongan lampas skimming. Pihakna tepi ka kiwari masih ngalakonan investigasi diwogan ku pihak anu boga wewenang. Samalah pihak bank ngajamin sistem keamanan bank kiwari bisa nang tayungan duit nasabah ku kituna teu kudu ngarasa leuwang tepi ka mulutan duit tina rekening. Sedang dalam yang pertama kasus ini sedang dalam penyidikan, penggantian akan kita proses. Selambat-lambatnya 20 hari kerja sudah selesai. Tapi secepatnya akan kita upayakan untuk segera selesai penggantian kerugian kepada nasabah. Tidak ada himbauan untuk dipindahkan uangnya atau ditarik dulu begitu Pak? Tidak ada, kami menjamin tabungan BRI aman. Tacan bisa dicendekeun jumlah nasabah serta gedena karugian anu kaalamanku para nasabah karena eta kasus erongan skimming teh. Pihak bank masih neuleuman laporan jeung ngarekap data nasabah anu leungiteun saldo tabunganana. Para nasabah dipiharep tetap tenang serta remen ngaganti PIN ATM turta ngarahasiakeunana. Heri Setiawan, Bandung TV.